Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tepang dangudi sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng deui urang neraskeun hanca dongeng anu katuna kalayan ngebantuin jejar carios marakayangan. Ieu dongeng teh karangan Mang Nyalira sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Kabaraja nu setia manco kan dongeng Mang mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sinaran batin oge dilalancarkeun sagarupinanya. Atuh tong hilap ti rorojong ditaroelan tombol subscribe. Mang oge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados teu nyangkolong ting kana waktos urang sami-sami Bandungan deui kumaha terasna ieu carita marakayangan wilujeng ngadangukeun brung ah. Satutasna lempang rada kebal akhirna mamanggih oge jalan asup ngaliwatan liang anu teu pati gede. Ukur mah ieu jang sawakeun mah. Atuh eta aki Suma teh ngajakan asup we ka Sidara tah. Tah, ieu jalan jang hayu urang asup. Mangaki tapi moana naon kitu bisi we ieu liang teh liang oray. Kumaha lamun urang teh kalah kadilegleg oray yeuh. Ih, lain liang oray jang. Ieu mah lawang khusus paragi rahayat ieu nagara meureunnan. Paragi laresup ari rek kaluar we nya bakal manusia. Nya kajeun atuh ari kitu mah lah. Nya sok atuh aki heula ti heula ah. Kuring mah ieu sieun puguh ge. Ieu nya tuturkeun jang. Sup aturuna teh arasup ngoronang. Rada jero eta liang teh. Basa tepi katungtung liang bener we berasa teh ka jero eta nagara siluman. Geus kitu mah duanana teh laleumpang deui jongjon we. Terilah harita teh kadenge sora anu recok kawas jalma nu keur cacarita. Puguh we atuduna teh mani curing hak neangan sumber eta sora. Tak dengikeun jang. Kawas sora jalma nu keur ngarobrol. Jeung pada baturna. Nya di belah mana ki? Tuh belah kidul ki, mun teu salah mah. Nya jiga nama ieu urang geus aya di nagara siluman ki. Nya ayo sing waspada. Ulah nepikeun ka nyurigakeun jang. Ayo urang teang. Nya hayu ki. Barang di teang eta sumber sora. Breh katingali di hareupeun teh tetela geuning eta teh pasar. Loba jalma nu balawiri adi dina rupana mah kawas jelema we ngan beda dina papakeanna wungkul, papakean zaman baheula. Loba nu dararagang malahan mah nu meuli ge balawiri. Puguh we atuduana teh mani ngaranjuk kaget. Tetela geuning eta cenah pasar gaib meureunnan. Alah pasar geuning ki. Bener jang ieu teh pasar gaib. Hayu urang ngaliwat we keun mana naon. Nu penting mah urang ulah nyieun kaributan oge ulah ya. Nembongkeun kacurigaan. Nya hayu ki hayu. Duanana teh laleumpang dewe mitra kaum dangu ngaliwatan eta pasar. Jelas sakumaha biasa we katempo anu keur balanja. Oge nu dagang keur nawarkeun barang daganganana. Ngan mata kreuwas basa Sidarta ngareret. Sabab nu dijual teh ilahar. Matak pika geuleuheun atuh. Hampir-hampir we Sidarta teh nembongkeun kakagetna lamun teu kaburu ku Aki Suma teh ditenangkeun we. Alah. Kade jang ulah geruh. Ulah nembongkeun kanehan atau kaget. Keun ngaranna ge pasar gaib bangsa siluman silemin moal sarua di pasar kawas di bangsa manusia. Keun antepkeun ulah. Ulah tinggalikeun jang. Nyaki alah da meni geuleuh atuh. Piraku ada ya bangke nu geus hancur kitu didagangkeun. Ayo ayeuna mah ganjangan jang. Urang teruskeun lampah. Ayo urang teangan si Usman teh ya. Mangga. Duhanana teh leumpang we gagancangan ninggalkeun eta pasar. Basa leumpang sabenerna mah loba anu merhatikeun. Da eta meureun nirik tina papakeanna. Sidarta jeung Aki Suma teh beda jeung anu keur aya di eta pasar, tapi teu dipalihire dah puguh keur sibuk. Mitra kaum dangu atuh. Sidarta jeung Aki Suma satutasa ngaliwatan pasar terus kebat leumpang beuki jauh. Ayeuna mah beras tepi ka kayaan tempat anu loba wangunan. Rame pisan di dinya mah. Wangunan ge katingali maningat cengleng.
Boa-boa cenah teh merupakeun kota atawa daerah di eta alam siluman. Malahan mah katempo aya nu bangunan anu lega. Kawas alun-alun eta we aya katingali aya papanggungan sagarupa. Pikeun Aki Suma mani curing hak sabab eta tempat teh anu katempo pisan dina implanganana. Alah heup jang tuh tempo jang. Itu mun teu salah mah nu katempo ku Aki dina implangan Aki. Jadi ieu nu katingali ku Aki teh. Bener pisan jang. Ayo urang papai gancang sugan we. Si Usman teh masih keneh aya di sabudeureun ieu tempat. Nya saya tuh kitu mah mun. Nya urang pilari wae. Alah kumaha da loba jelema kitu. Mani garinding deui. Kan papakeana teh adah araranehnya. Geus ayo urang teangan. Urang teangan Jang Usman. Kitu cenah tuduhanna teh terus we lempang rek neneangan si Usman. Kahyaan tidak buku rame atuh hese bikin neangan dua orang jalma nya teh Nyinolis jeung Jang Usman keur mah kapandaga di eta tempatan deh. Tapi dua anak teh putus asa atawa teuleut pondok harapan. Terus we neneangan kangaranan Jang Usman papakeana beda jeung jalma anu sejenan wah jadi eta tempatan. Puguh we atuh gampangeun pisan senajan loba oge. Akhirna mah kapanggih sabis Sidarta teh manggihan Jang Usman anu keur pageye-geye we jeung Nyinolis. Tuh Ki. Tuh si Usman geuning tuh. Tuh duaan tuh. Alah meni pakaleng-kaleng kitu. Nya Jang, ayo urang sampeurkeun. Bener geuning tuh masih Usman. Nya hayu ah. Sidarta jeung Aki Suma teh kuragir we nyampeurkeun. Puguh we atuh si Usman anu keur pageye-geye jeung Nyinolis teh ngarasa kaget. Nah cenah Sidarta teh bet apaleun maranehna lamun aya di eta tempatan. Namaneh teh ngaja nyusul itu Alah syukur we geningan Kang Darta. Sareng saha ieu teh Kang? Kahaja pu ka dieu. Kuring jeung Aki Suma ieu teh. Nya yo Aki ngahaja neangan Ujang ka dieu, nyusul. Oreng teh geningan di dieu. Loh nya Ki. Alah pugu kuring teh ieu teh keur anyar panganten jeung Nyinolis teh nepangkeun ieu. Di pamajikan kuring anu kadua. Ngaranna teh Nyinolis. Boh, jadi ieu nya. Nyinolis pamajikan Ujang teh nu kadua cenah. Nya mani geulis nyai teh. Puguh ngahaja we Aki teh. Datang ka dieu teh sabab rek nyusulan Ujang. Nya bener rek nyusulan maneh. Usman. Kudu balik cenah nu bapa maneh neneangan lah. Jeung deui pamajikan maneh leungiteun sampai sababaraha minggu teu balik. Tuh ke heula kitulah. Dijakeun we dewek teh nyaba kitu. Pan dewek teh ceuk nyaho keur bulan madu jeung si nyai Nya wartoskeun we padahal mah Kang Usman teh nuju nyaba kitu. Bulan-bulan ke uihna. Tapi teu bisa kitu Nyi. Sabab Nyi Min teh nanyakeun wae ka Akang. Kadieu sakedeung geura naon kitu kadieu lah sakedeung. Ngobrolna di dieu geura. Jika eta Sidarta ngajakan si Usman bikin ngobrol pada duaan ngejauhan eta Nyinolis. Atuh Jang Usman teh marana ngoroyong. Geus kitu mah Sidarta tepok ngaharewos. Pamajikan maneh geus nyahoeun maneh teh kawin deui. Ngan ku dewek teh dibejakeun kawin ka Nyinolis lain bangsa jelema teh. Jurig da teh jurig. Maneh gancang sadar, gancang kudu balik. Jelema ieu teh kurang ajar semut dibejakeun dewek kawin Cilaka tuh. Mata dibejakeun kawin ge da lain ka jelema. Maneh teh sasaat geus kabobodot teh ka samaran tinggal. Eta Nyinolis teh lain jelema deuleu. Ieu teh nagara siluman sia. Lain alam manusia. Teu percaya aing teu percaya. Bisa teu percaya mah. Aing teh kababaran jeung Aki Suma tuh. Aki Suma teh nu ahli kana ilmu gaib. Tadi kuring duaan teh puguh ngamah ka alam siluman jeung Aki Suma. Malahan mah di Pasir Nangka aya bapak kuring, bapak kuring ye, Pak Eman. Saparakan ja neneangan maneh puguh ge. Nu bener sia nu bener. Bener sia.
Tapi keur dewek mah euy lah. Teu percaya lah. Kapan jelas nih nulis mah jelema jeung di alam teh alam jelema euy tinggal itu ramean kitu. Sia masuk ngaya-ngaya deuleu. Cek eta Jang Usman, tapi manehna teh tetep teu percaya we kana kacaritaan Sidarta. Nah naon kitu nyarios teh duaan bae. Henteu nyi henteu. Aduh, kumaha atunya da hanya indung bapana Jang Usman teh naroskeun wae teh. Sumuhun jeung pamajikanana. Saya nama ulah lami teuing ge ka uy ayeuna keneh. Abdi mah kumaha Kang Usman bae. Kumaha Kang betah keneh di dieu. Ieu nya tang tuwe nyi betah. Kapan ieu akang teh keur pelesiran jeung nyai teh ngawah ka dieu teh nya lah. Teu bet aya bae Sidarta nyusulan sagarupa. Kuyakeun we keun lah keke bakal balik. Iya Jang. Saya nama enggal muli. Nya. Nyi Emin jeung inung Bapak Ujang pasti bakal leungiteun. Keun nu penting mah jongho heula we. Ke urusan ka dieu mah gampil. Kalau ampura we ki teu bisa kuku. Keur bebetahna di dieu lah. Janji gue geura marulang. Tabah lamun hayang cicing di dieu hayu we urang miluh heula sakebulanan melah sabarapa poe mah. Kapan hiburan ye. Kitu mitra kaum dangu eta Jang Usman teh teu bisa dibawa balik ku Aki Suma jeung Sidarta. Pikeun Sidarta jeung Aki Suma manehna teh jadi bingungeun kumaha carana sangkan si Usman teh cenah bisa kabawa. Ngan bae lamun terus terang jarang ka nyi nulis tang tuwe bakal ngabarubahkeun pangaranan aya di alam siluman bakal ngabahayakeun. Atuh keur saheulaan mah Sidarta jeung Aki Suma teh ukur caricing we heula bari mikir neangan kumaha carana. Aki Suma jeung Sidarta manehna teh rada ngajauhan nyi nulis jeung eta Jang Usman pura-pura we sarua rek milu lalajo. Ngan bae saterus diperhatikeun bisi leungiteun. Aki Suma harita teh bari ngobrol we jeung Sidarta ngeunaan kumaha carana anu hade pikeun mawa eta si Usman. Caina herang laukna pesen aku benang. Iya Jang. Terus terang ger Aki teh jadi bingung ya. Lamun dipaksa ngabarubahkeun kaayaan. Kangaranan di ieu patempatan hurang teh can nyaho. Kapan ieu teh nagara siluman? Kumaha lamun nyi nulis teh sabangsana? Ke urang teh di Karawad. Leres pisan Ki. Aduh kumaha eta si wawalak si Usman teh tah. Bandel pisan teu benang bejaan pugu eta si nulis teh lain jelema. Kumaha tetempoanan dasar lalaki takaranjang atuh dah. Dikaop ningali nu geulis. Pugu eta teh jurig. Ieu nya Jang teh ngabibisani sabab kangaranan geus kasirep katenung ku bangsa nu kitu. Ku Aki ayeuna urang tarekahan we sugan eta tetempoan si Usman teh bisa jelas ka nyi nulis. Tah bener kitu alusna mah kitu we Ki. Sok tarekahan lah. Nu penting eta si Usman teh sadar. Ari ku sadar ku sorangan manehna ge meureun hayang balik. Nya jagoan sagedeung Jang. Kitu mitra kaum dangu eta Ki Suma teh atuh inget kana cacampeanana. Sangkan mukakeun paningali ji eta si Usman kanu sabenerna. Teu lila harita teh Aki Suma mapatkeun jampe pamakena nu dipiharep. Si Usman teh tinggal diana bakal jelas we teu kasamaran tingali. Beres mapatkeun jampe pok carita ditujukeun ka Sidarta. Tah yeun aku Aki ngeunang geus teu jampean. Sok adi urang tiupkeun kana dampal leungeun maneh Darta. Engke usapkeun kana beungeut si Usman. Mangga. Iya puah sejuk. Tuh usapkeun kana bebeungeut nananan ieu. Nya keunah bebengokna ta urang usap sangarah. Panonna teh tah jelas tah. Lamun si nulis teh jurig lah. Ceuk Sidarta harita teh buragi ruwe nya deketan di ka Jang Usman. Geus deukeut harita teh mainna teh basa-basi we heula cacarita marah teh curiga. Nyaman rame kieu acara teh nya euy aduh. Kapan ceuk dewek oge matak bota cicing di dieu mah alah tinggal itu euy. Ramenya lah teu kawas di lemur urang hiburan teh di mah lah segala aya. Kapan cenah euy. Ieu teh den ngawinkeun jelema beunghar. Pokona beunghar da eta we.
Bukan bakal hajat cupoy 7 peuting euy. Kitu ku tante lah betah paingan atuh maneh mung balik euy. Alah, kata teu ngusap teh naon tanda beungeut. Cek Sidarta bade sap ngusap banget Jang Usman. Barang geus diusap Jang Usman teh curiga naon-naon. Alah yen naon kitu euy. Teuing aya kebeu ting naon ku diusap. Naon kitu? Henteu nyai. Tanda beungeut nah salaki nyai teh aya ting naon tah. Ramatuk ting naon tah. Nuhun. Jang Usman harita teh manehna teh nglalajo deui we. Ngan matak aneh barang ngaret ka Jenolis kebeg manehna kebeg reuwas. Sabab nu tadina katingali awe geulis rancunit. Ayeuna mah katempo pikasieun. Parona polotot beungeutna sepah. Bari katingali harita teh huntuna rangeteng pikasieun. Puguh we atuh eta Jang Usman teh mani molotot mata simeuteun. Loh, nah naon Kang kitu? Ninggal abdi teh sapersa anu sieun. Salah tinggal anti aduh. Alah. Daguan nyi sakedeung nyi. Cek Jang Usman harita teh bari ngoloyong we manehna teh nyampeurkeun ka Sidarta jeung Aki Suma anu keur ngadagoan. Geus deukeut harita si Usman tepok cacarita haharewosan. Alah, lain euy. Udah hati salah di tempuan. Lah, dewek teh. Itu si Nolis teh jadi pikasieun. Tangka bade geulis pisan euy. Kapan cek aing ge naon sia teh? Nah, ari maneh ku pedogong-pedogong teuing si Usman. Kapan eta si Nolis teh jurig sia? Ieu teh alam siluman. Ku aing mah usap sakali deui sia. Cek Sidarta bari ngusapkeun di dampaleungeunna kana beungeut eta Jang Usman. Puguh we atuh Jang Usman teh ampir-ampirana nepikeun ka ngalang-harek bakating ku sohak. Sabab eta teh tempat teh mangrupakeun tempat anu pikasieun, malah mah anu rame kawas jalma teh lalain bangsa manusia geuning, tapi bangsa siluman anu pikasieun pikakeungeun. Bener euy. Alah, teteh geuning itu alam siluman. Iya geus Jang. Ayeuna mah aju gancangan balik. Urang tinggalkeun ieu patempatan tinggalkeun si Nolis tuh. Katinggal injek nyampeurkeun. Alah nya tulungan ki, tulungan. Mitra kaum dangu atuh Jang Usman harita manehna soak. Geus kitu mah ting baratak we Sidarta Ki Suma jeung Jang Usman teh ninggalkeun eta patempatan. Puguh we atuh nya Nolis teh manehna teh reuwasin. Nah cenah bet lalumpatan sagarupa. Nah kamarana kitu. Dagoan abdi. Nah ulah ninggalkeun. Tapi si Usman teu hayang malireh. Da puguh sieun da tadi ge beungeut ni Nolis teh puguh pikasieun. Nulumpat sakalumpat lampet we teh sedika mah notog-notogkeun maneh hayang gancang buru-buru tepi ka sisi eta nagara siluman. Barang geus tepi kalawang teh marupakeun liang parantik larasup eta bangsa siluman rek nyaba ka alam manusia. Gura-giru we tiluan teh ararasup maloloncor kana taliang. Aki Suma harita teh nu ti heula. Ayo Jang tuturkeun. Keun amunna naon aju gancangan asup kade ulah tepikeun ka teu asup ka dieu maneh Usman. Lu balik sia. Nya tuh keun kuring heul ti heula tuh Kik ku ti heula. Iya nya sok-sok atuh ari yang ti heula mah bener maneh ti heula bisi teu balik euy. Sup atuh Jang Usman anu ti heula. Kita luturkeun ku Aki Suma jeung Sidarta. Pokorondangan we da jero eta liang. Teu sila beras katungtung eta liang kiwari manggis aya di luar. Geus kitu mah tiruan teh ting baratak deui lumpat. Ngajugjug ka tempat tadi nya eta tempat di mana manehna teh aya. Ngambah ka alam siluman. Tah ayeuna mah geus aya di batas ieu. Antara alam manusia jeung alam siluman. Gancang, cakalan punuk Aki yeuh. Mang Aki. Sok gancang maneh cakalan sia punuk si Aki Suma deuleu. Urang balik ya ke alam manusia. Alah nya. Mangga. Atuh geus kitu mah tiruan teh les wae ngiles kiwari maca ngelek di aya di pasireun hangka.
Kugue bikin paeman sapara kanca bunga nulai niki nasab teteh laki sumajeng Sidarta teh hasil mawajang Usman di alam siluman. Mitra, waktu snaparantos kapan sagala urang tuna jajar cerita marakayangan nuy kadieu urang teraskeun dina seri anu salajengna tumang saeulenan undur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.